Aduh. Sana pasien poe namanya yeuh. Kosong pisan pemasukan teh. Punten. Punten. Wah, Mangga, sok kalebet. Aya naon sih jang ngasararuas abah mah teh. Ieu teh budak teh geringan wae. Kunaon ieu teh? Coba pang etakeun ku abah, pang narawangkeun. Sok ujang ka dieu ka hareup ka abah. Cing urang tarawang ku abahnya. Ieu mah aya pangiriman ti batur panyakitna teh. Je, kira-kira nabah ieu budak bisa cager. Lamun bisa, pangbalikeun deui ka nu ngirimna. Ari eta mah masalah gampang lah cetek keur abah. Ngan masalahna ieu teh anu ngirimna teh musuh abah. Ti baheula ieu teh. Je, bah atuh. Sing cenah cager deui wae ieu budak teh atuh pangusahakeun. Mun bisa mah. Keun ku abah urang usahakeun ngan ieu teh aya maharna da nyangkut nyawa abah. Kira-kirana sanggup. Sanggup bah sanggup asal cager deui wae ieu budak teh. Soalna mah ciger baralik. Ya, Ku abah digawean di dieu. Nya atuh bah ari kitu mah mangga ah ayo. Ayo ayo ayo. Yuk. Oh, enam enam enam. Nya. Ya, Jang. Oh, wilahu ngalugendeng kita liun. Oh. Aduh. Alah. Alah. Ngecet aya nu ngabalikeun geuning ka aing euy. Ku aing balikeun deui ah. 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 Ah urang tanyakeun ah ka si Abah bongan anger we budak teh. Cicing jang tungguan di dieu nya. Kumaha bah budak teh? Anger bae itu teh geuning. Anjedog heula aing keur ripuh yo ngalayanan musuh aing tuh. Cek balik isukan ka dieu deui. Ulah atuh bah rek balik. Motor dia dia. Aduh. Aing datangan kitu eta ngirim parabot lah. Kumaha bah? Hayu sok di urang adu jurus lah. Ayu sia nangtang ka aing sok. Kalah di imah teh euy. Hayang ulin siga batur euy lah. Lang neangan baturna heula gitu ah. Aduh, aduh. Alah. Cih, kunaon mang? Tabrak-tabrak wae deui. Puguh urang teh teu ningali ah. Hah? Kumaha mang? Jeh. Iya ah. Abi teh hoyong ameng kala rencangan itu teh aya batur euy di bumi teh. Hah? Atuh nah ieu jelema teh kikieuan wae euy. Sugan budak gitu budak teh euy. Aduh. Ah, ku aing tinggalkeun ah teu ngarti ngomongna ge. Bah, dulu itu aya nu lolong cangheureuyan ayo. Papageun. Muh, papageun muh. Kuing dipapageun Oh, sok nambul Oh, sok. papageun. Ye, bade ka mana, Pak? Ameng jang, Bade ameng. Nuhun. Oh, bade ameng mah hayu atuh jang ka sareng ka dieu. Hayu hayu. Ayo, ayo, ayo. Ka mana bah? Ameng ieu teh Kang. Aya abah ti mana ya? Ilan urang di abah teh ti mana? Abi teh Gunung Bedug. Jauh-jauh ka derek naon? Geus bae bah tong loba ditanya. Sok Pak, calik Pak. Calik Pak di dieu Karunya tah, lah. sok calik. Oh, Calik, calik. sok. Nuhun, nuhun Kang, nuhun. Calik. Heeh, urang heureuyan ah. Aduh. Heh, itu karunya tulungan. Ayo, tulungan, tulungan, tulungan. Ayo. Eh. Aja. Anjir, itu barudak keur ngarobrol euy sigana mah samperkeun wae ah. Bah, ai abah teh tujuan teh bade ka mana? Bade ameng ieu teh Jang. Bade ameng ka mana, Bah? Hayang aya batur ieu teh di bumi teh meni tiiseun lah. Teh heula dak, dulu itu nu budak datang. Oh, alah, oh, nu budak wah moal balik boy. Moal Datang nu budak eta mah. Keur naraon Kang? Ngiringan lah abdi ngobrol. Ye, ieu we keur arulin di dieu ieu nongkrong. Hah, meseres? Acisna mana Kang? Tuh, nya aing ngawadul jeung nu budak mah. Ka mana bae? Rorek ieu teh rorek. Geura ceulina. Saha nu budak saha ieu teh? Nu tadi Nu tadi, jiga nama nu geuning nu tadi. kateunggar. Oh, teu apal, abi mah teu apal. Oh, kudu kumahakeun eta budak, nu budaknya. Ah, mangga wae mangga ah. Lepkeun ke sumur. Mangga Ayo, langkung, ayo, langkung. Lepkeun hayu heureuy Ayo, ya. ah, cang lepkeun. Ayo ah. Ieu sila lain ah da maturan ieu si Akang ieu. Heuh, geus uing bae jeung si Mumunya. Oh, cik. Cik. Ayo, Ayo ah, ayo. ayo. Yuk. Ayo, ayo, ayo. Ayo, Ayo. Ayo. Ayo ka dieu. Moh, moh. Ayo. Urang heureyan ke dihareupnya, ayo. Sekian dan terima kasih bersama saya Bahan Debleng. Dan saya Cep Ubrus. Dan saya Jang Bontot. Dan saya Mang Sota. Semoga kalian terhibur.